Assalamualaikum dulu. Ayeuna mah urang berburu jang takbir takbiran. Naon Idul Fitri. Ayo. Tek meuli naon buat mana teh? Ayeuna urang neangan calana, calana terus sepatu, sendal, pokoknya mah anu aya di pasar beli. Heeh, naon. Nah, ieu teh kali ulah dicabak nya. Heeh, nya da teuas nya. Lamun hipu mah cabak. Beda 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 jalur. Raya, oh wios tah ieu mah. Kanggo saha taras kena? Ieu kangge nu ti payun. Di androk atuh. Pada di CD. Hoyong tua. Kang. Bingung baraya. Baraya lagi loba teuing di dieu mah. Jangan naon atuh nya. Ada di balik di dieu. Yang leungit. Kan di besi leungit. Moal teh moal leungit. Nya engke ayo aku. Oh, ieu mah perwanita. Oh. Si aya Sajadah sarung. Sajadah sarung ngeput. Pasar mah ngadadak jadi artis loba. Heeh, sebenarnya bae tuh kali-kali. Aku ke belah dieu mah, eueuh mending ke belah ditu. Heuh, nah mapa ya ka mana urang kubang. Ieu mah khusus awewe. Si kuput balanya cenah.